Hari ini mah si kami mau ngebaso dulu lagi. Ah, ternyata manggih ya di Kiara Condong si emang nanti ngaranna teh baso Asgar alias asli Garut ya. Cik urang cobaan baso Garut 10 ribuan ngeunah aton teh di Kiara Condongnya. Ya udah we, Mang, langsung aja di dasemin pakai sambalnya sing lada. Ya si kami manggih si emang nanti pokoknya mah di dekat kebun kangkung lah sekitaran dinya. Pokoknya mah si emangnya teh mangkalnya di situ, di sisi jalan. Ulu ulu, pas dilihat teh harga 10 ribu teh udah termasuk baso gede, siomay, tahu, aja baso nu leutik. Nah, ini mah bener-bener worth it atuh ya. Pas dimakan teh ulu ya, si isian cincangnya teh ini banyak pisan, barudak, bener-bener melimpah. Wah, bener-bener enak banget, cincangnya teh bener-bener gurih. Wah, saking enaknya si kami oge sampai nambah ka si emang teh, "Mang, sok tambahan hiji deui." Si kami mah hayang anu panggedena. Pas dimakan teh, wah, bener-bener ngagecrot, barudak, isinya bener-bener banyak banget tuh tetelannya. Cenah kata si emangnya teh kalau beli satuan baksonya mah cuma gocengan aja alias 5 ribuan. Bener-bener worth it atau ini mah 5 ribuan isian tetelannya tuh bener-bener banyak banget. Apabila ditambahin sama si mie kuning, sama si bakso, sama si bihunnya, wah, ini mah bener-bener enak pisan. Sama siomaynya juga ternyata nggak keras. Jejer lia sinya teh, waduh kan. Ieu teh mani ngeunah pisan. Jangan lupa langsung dikerupukan. Namun mie-nya kayak gini mah langsung jadi tambah menggugah selera. Kenapa ya kalau ngebakso pakai kerupuk kayak gitu jadi tambah enak itu rasanya teh. Urusan tenggorokannya mah tinggal dicebor aja pakai air putih biar si kami tambah seger, sehat, dan bersahaja tuh ya. Lanjut part 2, atau jajan bakso di mana lagi ya?